sono kumanteng teu bisa dipapalikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi kilat Bajra TV. Sareng Baraya Sunda sadayana pangetenunya tepang deui sareng abdi Cep Cino. Abdi Ujang Ibet Dina segmen CS cerita Seniman. Nah, pemirsa kilat Bajra TV. Ayeuna kesumpingan bintang tamu rada spesial, Bet. spesial bisa dia pakai telur Pakai naon? spesial. Pokoknya mah langsung lah ya mah. Langsung Tong loba banyak di awal. Loba banyak. Langsung Gina Mojang. Kamana cintana, kamana asihna, kamana dimana kamana ngapindahna, kamana. Nah, pemirsa, aduh. Teh Gina kumaha damang Teh Gina? Ini reus Pisan ketemunya kilat Bajra mah kesumpingan Teh Gina teh. Teh Gina Mojang. Kumaha sehat Teh Gina? Alhamdulillah, kedah sehatnya Anya. Nya, kedah jaga kondisi lah di kondisi ayeuna mah Teh Gina nya. Intina mah makan, minum nya. minum oge. Makan pasti minum. Mun teu minum mah kabasekan. Nya, sariawan kitu na Teh Gina. Teh Gina Mojang nya ieu mah lah ngobrol-ngobrol santai gitu teh nya seputar seni. Soalna ieu mah ayeuna di segmen CS. Cerita seniman Teh Gina. CS cerita seniman. Mohon. Panas customer service. Sana. Tapi mirip oge nya. Mirip oge CS lah nya. Kata CS. Nah, Teh Gina ieu mah sebelum lebih mendalam lah Teh Gina Mojang abdi nyebatna mah teteh lah pangeunnya. Iya. Ulah emas, Bet. Ulah. Aku gitu sih. Teh Gina Mojang. Gina Mojang. Sejarah Gina Mojang teh nami Mojang teh di mana gitu teh awalna? Kami nyeroskeun perkawis sejarah Gina Mojang. Kapungkur tahun 2008 2010 pangitan kantos trio. Oh, tiluan Bet trio teh. Grup tiluan. Sawa eta teh tah. Kapungkur teh aya Teh Tika Muklis sareng Teh Hajah Riri Anjani. Nuhun. Nami grupna teh Mojang Bandung. Mojang. Ku teh Gina dicandak Mojangna gitu. Jangan Gina Mojang teh berasal ti kapungkurna trio Mojang Bandung. Kami ayeuna masih kena aya eta teh trio Mojang Bandungna. Kalau rasanya tos resign sadayana gitunya jadi sudah masing-masing gitu sudah ya tos sendiri-sendiri aja lah gitu karirnya gitu. Punya kesibukan masing-masing. Tapi alhamdulillah nya namina masih kene diangkat lah ku Teh Gina janten Gina Mojang teh melekat. Melekat. Dicandak we ku abi atuh da aku maha. Tah, nembe teh tahun sabaraha teh eta trio Mojang Bandung teh? Tahun 2008 2010. Pami pertama kali terjun lah kitunya. Pertama kali terjun ke dunia seni teh emang tahun sabaraha kitu teh Gina? Awal di seni teh tahun 2002 panggil apa? 2002 teh tos nya mulai profesional lah pangeunnya. Da kumargi aya nyanyi-nyanyi mah ti SD oge percanten lah aya seniman-seniwati mah. Tiga abi sok nyanyi di kamar mandi. Spesialis ya. Spesialis. Walaupun ada palas-palas ge da asa pangalusna we di kamar mandi. Sanes rada deui Ibet palas. Tahun 2002 pengen tanya 2002 Ibet keur nanaonan 2002. Abi 2002 teh masih kene sok nyok geusik. Eta mah Abi. Oh, berarti sarua atuh. Tapi dah meskipun ayeuna Teh Gina tos nya cek kasarna mah kitu nya singgal lah tos seueur kieu. Da tetep kena masih latihan Teh Gina nya. Teu aya nu hebat di seni mah teu aya anu atos lulus teu aya. Sami sadayana oge masih kena terus belajar. Nah,
Da lagu mah teh SF na tuh aa. Tah, Leres? leres pisan teh. Aya nu pisan. teu aya nu hatam enggal teh aya terus Iya. Sekelas teh gina oge bet masih kena diajar. Mohon bener. Terus. Jadi di nu seni mah panginten teh aya nu jago lah kita teh. Aya. Sami. ah. Teh aya nu hatam laguna bet. Oh, mohon. Model lagu naon cing? Kamana cintana geuningan Aduh. ieu. Ngebahas kamana cintana. Apal gitu aing teh. Tah, ai bet kumaha lagu tapi mah teh. hatam atuh. Kamana cintana. Asik. Terus Sieun salah ya nu geuning. Sieun pales mapangna mah. Wios kalau semuanya. kamana cintana, kamana asihna. Bung pak. Nah, teh gina panginten balik deui ka trio Mojang Bandung, panginten nya. Karya-karya lagu-laguna teh panginten anu mana wae panginten teh? Single. Singlena. Single. Mohon. Laguna teh kapungkur teh bete. Bete tah, ieu engke aya linkna di deskripsinya. Bete. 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 Coba bisa kedik teh gina kumaha bete teh gina? Bete. Kabogoh kuringan mabok kebae. Sok mabok teu. Sakedik teh gina. Mabok angkot. Nya. Ieu mah kan lem. Katinggal udah cepot. Lem Aibon. Sareng lem ieu naon? Pok. Tapi lem Korea. Aduh. Panginten bete teh gina ciptaan saya teh bete teh panginten. Ciptaan Kang Yana Kermi. Kang Yana Keremit. Panginten pami nonton mah aduh nyungkeun di komen apa nurunya Kang Yana. Sareng bete teh bet. Bete. Lain teh. Panginten teh gina tinu trio Mojang Bandung eta teras panginten seiring berjalannya waktu lah teh ginanya. Teh gina ayeuna berdiri sendiri teh dinu Gina Mojang teh ada di Canak dinu nami Mojang Bandung teh. Single pertama teh gina teh anu mana teh gina? Kumargi kan seueur abdi ninggal teh. Seueur. Single pertama tahun 2017. 2017. Laguna teh anu Sakolebat Rerendengan. Sakolebat. Sakolebat rerendengan. Nah, eta sanes. Tah. Kamu tahu nggak judulnya apa? Sakolebat renengan. Tah. Benar nih. Oh, jenis. Judulnya apa? Pamit telepat mah sasahilapna. Tah eta. Hmm. Eta sok dinyanyikan teh. Sesahilapna teh lagu kenapa? Cinggu Ibet. Coba pengen Cina sama kan. Ibet ngomong. Biwa sok pales teh. Cina. Kalau Acino tadi udah nyanyi, Ibet Nah. belum kedengeran nyanyi. Sakolebat. Gak ada anak-anak, gak ada. Mau teu aya nana. Eta mah benten meureun. Emang eta. Oh, Cuman eta. rada ditambahan lah. Ngon. Iya nusak tukang nusak Kamu rusak ya. Sok Cina bisa nyanyi. Sakolebat rerendengan bari ukurna impenan. Ah eta mah unggal dinten oge bet. Lagu teh gina mah. Besi bade dicek dina YouTube Abi. Pasti pangluhurna teh Gina Mojang official. Disematkeun kan. Sematkeun ku Abi. Bagus ya. Tah single pertama pangitan tahun 2017 teh 2017. Sesahilapna teh gina. Tah sesahilapna teh pangintan ciptaan sa teh gina. Masih ciptaan karya Kang Yana Kermi. Kang Yana Keremit. Tah tinu sesahilapna panginten saterusna teh kanu salajengna teh kanu naon teh gina. Sesahilapna terus aya lila-lila jadi cinta. Nya. Terus katilu aya manteng Nganteng. anu kaopat Kamana Cinta. Ah, kamana cintana, bet. Sok kemana? Sok kemana? Sok kamana? Nu kumacing bet kamana cintana teh. Atuh eta mah kamana cintana, Asik. kamana asihna, kamana gimana? Bener tuh? Bener. Tapi daerah pales atuh. Atuh naon? Cik kucino deui lah pangmaenkeun. Kan saur teh gina ge teh anu jago. Oh bener. Nuhun. Kamana cintana, kamana asihna, kamana di mana kamananya nyampaina. Alah. Ah, pokokna mah enakeun kana ku teh gina sakedik teh gina. Sakedik lah.
Sabaraha na? 2000. Tambahan 500.000. Kamana cintana, kamana asihna, kamana dimana kamananya pindahna, kamana cintana. Wah, jika nu nyanyi aslinya nya. Jiga nyanda emang. Emang lu nyanyi asli nak. Aduh, itu sangke panginten aduh. Tapi pamit ditinggal-tinggalnya ku abi ditelaah gitu teh gina alah telaah. Luar biasa ya. Tinu klip nate panginten menceritakan nate abi asa salah fokus gitu, Gimana salpok lah. coba salpoknya dari mananya? Jadi pas begitu jala alur ceritana lah gitunya. Ciga nu perselingkuhan teh geuningannya. Aduh si lalaki nate model natenya Tiba-tiba dingin Tiba-tiba gitunya, dingin. menghindar betul. ait pas ke ending nate geuningan bet anu ngasih obat ya ka bapak nate. Jadi ciga nu nyaritakeun percintaan padahal mah sanes laras teh kitu teh gina. Kepreng ya. Nya kepreng panginten nuhun. Panginten pami ngobrolkeun alur cerita lagu Kamana Cintana. Klipna panginten kitunya. Nya. Disangka nama panginten oh iya pamagetna selingkuh atau Ya. sudah tidak cinta kan begitu ya. Nya. Padahal bukan begitu kalau di alur cerita lagu Kamana Cintana versi Teh Gina. Nya. Si cowoknya itu si pamagetna menghindar kenapa? Dingin gitunya. Oh dingin kunaon Nya. sih karena naon sih? Sebenarnya karena orang tuanya bapakna atuh panginten gitunya. Nya. Udur gitu tidak hamang. Mun ramana teh nuju udur. Sibuk hoyong ngurus gitu panginten. Nya leres. Tapi Alim nyusahkeun si Istrina eta gitu. gitunya. Dan akhirnya istrina ninggal nyalira, oh ternyata salami ieu teh kemana? Ngahindar Ngahindar teh. teh ternyata bener ngurus si bapak. Nah gitu Ternyata. begitu. Tah, eta pangintennya konsep alur ceritana eta abdi rasa pisan teh gina. Sae dugi kak lamun ieu mah kapreng teh mah kapreng lah saur teh gina namanya. Eta teh kengeng konsep saha panginten teh gina. Idena panginten nya. Kaleresan tim directna aya Kang Wendri sareng Kang Boim Jalu. Kang Wendy sareng Kang Boim Jalu panginten nya. Kami nonton komen. Aduh nuhun aduh abi kapreng Kang Boim Jalu aduh nuhun. Berarti mendalami bisa. Mendalami. Ya. Luar biasa. Bisa kapreng gitu. Jantan di konsep mate pengen nya si penonton teh ya wah emosional teh di Betul. piwara bulak-balik lah. Karena kayak Kang Cino panginten sebagian besar lagu-lagu tentang berkaitan dengan percintaan. Nya. Seperti itu. Nya. Kang Wendri sareng Kang Boim konsep gitu kumaha carana supados henteu fokus ke percintaan. Percintaan. Oh iya bener. Gitu. Ternyata ya itulah dibuat seperti itu. Nya. Jadi begitu ngadangu lagu na percintaan tapi pas pami ngadang sareng video klipna oh sanes gitu Salah kan ya? gitu. Tapi sedih oge tuh sih nya. Tapi abi mah nya pami abdi sebagai penikmat gitu tehnya. Oh geuningan jadi asa aya nu beda gitu. Di nu video klip anu sanes lah panginten. Tak abi mah pas ninggal video klip eta teh ngadon karunya ka awewena mitina mah. Keke karunya kunaon aya. Kunaon? Karunya ada unggalek di kieu lalakina teh kabur. Oh, Gitu iya. gini kan. Perasaya ternyata ya. Karunya Perasa banget. pisan eta. Sebab Atau ieu ngalamin nggak kayak gitu? Ai ngalamin mah nya pernah juga namanya iya sakit pisan. iya mah pernah ngalamin anu janten korsina teh apa anu kursi gitu nya. Eta Nah, teh gina panginten kumargi sanes Kamana Cintana wae gitu bet ieu teh lagu-lagu teh gina teh model aya manteng. Tah, pami manteng panginten hasil karya saya teh gina ciptaan saha? Pami manteng karya Kang Oon B. Oh, on B panginten nya. Tah pami manteng teh nyeritakeun soal naon sih di nu versi teh gina gitu. Manteng teh, wah itu bener kasmaran pisan eta mah laguna. manteng.
suka nggak sanggup aku ngobrolnya. Sami abage aduh nggak sanggup teh. Kumaha tuh ya. Jadi Manteng mah menceritakan benar-benar tentang sepasang pasangan gitu. Anu bener-bener saling selalu merindukan. Nya. Anu teu tiasa tebih. Oh, Nuju bucin Wah, bucina bucin luar biasa. namanya. para pemirsa. Bucin. Naon bucin teh? Budak Cino. Budak Cina. Bener. Budak Cina. Bisa jadi. Kanggo budak Cino katanya anu di bumi. Bukan komena. Iya, salam juga tuh. Budak Cina. Iya, jadi ceritanya tentang pasangan anu bener-bener kasmaran pisan. Alim teu tiasa patebih gitu. Nuhun. Manteng we terus kasonona teh gitu. Nya. Kami teu pendak sadina rungsing we gitu. Bawaan teh nya. Bawaan teh kedah we, komunikasi kedah we, WA-an, Nah. kedah we, video SMS-an. call-an gitu. Pokoknya Tadi balas sakedap teh nya. morang mari. Kamana meureun? Dengannya Tiga iyo sami lamun Nya. kitu teh. Protektif lah. Lamun pas bobogohan teh lamun misalnya WA teh dibalas teh rungsing teh nginjem duit. Nya. Iya. Tadi bahasa kan tak pulsaan kapulsaannya. tapi bagus ya kalau rungsing itu pinjam uang gitu nya. Bener bagus. Aya anu masih yang nambutna. Teu aya. Ya luar biasa lah. Aduh. Tah pangitan teh gina pami dinu lagu-lagu teh gina pintunya sok aya nu dipotong-potong lah kanggo status WA, kanggo TikTok, Asli. atanapi aplikasi-aplikasi nu sajena. Mohon. Perasaan teh gina panginten eta teh kaganggu teh teh gina. Atanapi welcome we teh gina mah. Bade misalkeun aya nu motong kanggo status WA, kanggo naon lah kitu teh gina. Ya sebenarnya sebagai penyanyi sebuah keuntungan. Sebuah keuntungan. Berterima kasih, sangat berterima kasih atur nuhun pisan gitu. Berarti karya orang katampi. Mun. Diterima gitu Tah eta. semuanya. Gitu Kemarin Kang Ibet panginten sok aya status-statusna teh. Model lagu teh gina nu kamana cintana sapotong nya distatuskeun. Asli teh ngangge caption-na teh, duh kamana ieu sendal misalkan. Da bade di ieukeun video klipna sok dikabehkeun video klipna Nya. teh lila geuningan Nya ada kudu humoris teh dipotong-potong. Kang Ibet mah bukan anu nya. Ah 30 detik we da sawe aweun teh geuning. Ameh ningalieun. Lagukeun manteng no. Tah panginten manteng mah enak nage ku teh gina panginten. Oh eta mah pisan. Sakedik teh gina manteng teh gina kanggo baraya kilat Bajra TV we mah. Sugan tiasa dipotong gitu ke. Nah, Refrennya sakediknya. sakedik teh gina. Ku manteng kasono ku manteng teu bisa dipapalekeun teu daya teu sanggem pateubi sareng anjeun. Sakit ya. Aduh. Eta bet anu matak jadi cekasa ieu nama lah nu pamininggal video klipna ku slow-mo teh geuningan teh nya dislomokeun teh gina. Berarti kalian sudah lihat tuh. Oh, Oh, bukan atuh karya-karya teh gina Boleh mah. dilihat di pencarian YouTube. Berarti boleh minum dulu ya. Minum dulu teh gina. Minum dulu. Galon bet. Pilih. Aduh. Nah, teh gina panginten pami soal nyanyi mah lah. Pas teu ieu deui teh gina pintunya melang-melang buana pintunya Melang-melang panggung ke buana. panggung. Tapi pertamana panginten emang langsung terjun ke dunia tarik suara teh gina teh. Atanapi aya kesanian anu sejen panginten. Salah nama. Da awal nama teu aya bakat gitu, teu aya sanes bakat pangitan Teu aya niat lah teu aya niat panginten. janten nyanyi gitunya Nya. di bidang nyanyi. Eta mah berjalan lah gitunya. Da kapungkur mah seneng ge nari, acino. Nari geuningan bet. Dance asik tapi TikTok dia. Asik. Kapungkur mah nari, acino. Oh, tinu nari heula teh gina teh. Laras. Nya misalkeun janten penari-penari tinu klip-klip nu sanes gitu pengen atanapi kumaha teh gina. Nari jaipongan. Tari jaipongan, bet. Nari jaipongan. Tradisi. Wah, Cinta budaya. seniman, iya seniman bet. Seniman. Berarti sok ngiringan anu
lomba-lomba gitu teh? Kapungkur. Oh, sempat. Zaman SD ya tapi itu mah. Zaman SD. Eta teh mewakili naon Bandung, Jawa Barat. Kapungkur ngiring di Sanggar. Oh, Sanggar. Sanggar naon teh gina namina? Jugala kalau rasa. Jugala. Kanggo kapara Sanggar juga lah panggilan nya keun sangat baktos di abdi. Teh Gina sebagai penari panggilan nya naha ayeuna katalahna Teh Gina teh menyanyi gitu. Janten kacana kusaka banyak janten berpindah janten penyanyi gitu. Nuhun. Kapungkur iseng sok ngiringan latihan, tapi latihan ke sanes latihan nyanyi pop Sunda, sanes latihan nyanyi dangdut. Pop lah panggilan nya. Sanes. Naon teh? Calung. Calung. Oh, wah. Mantep pisan. Nggak nyangka teh. Aslina teh tata calung teh. Leres pisan, nggak nyangka ya. Enggak nyangka. Nawi heula. Oh iya. Nuhun. Masa acan kieu teh nawi besar teh kerja lah gitu. Tetap itu prosesnya. Proses nanti jadi panjang teh Gina teh panggilan nya. Kumargi da abdi sareng Kang Ibet mah ninggalna pangintennya populer-populerna model bahasa sasahilapna kamana cintana. Panginten di balik lagu-lagu eta teh prosesna teh aya proses anu panjang teh geuningan Bet. Penarinya. Iya. Tah panginten lagu anu pertama calung anu tiasa kitunya lagu naon kitu teh Gina? Pertama tiasa laguna almarhum Bapak Haji Darso. Bapak. Laguna teh nu kieu. Nu kumaha teh Gina? Basa anjeun wakca nyarita satara basna ku henteu disangka teraskeun Ditarima teuwasa Ditolak asa. tega. Dabangan lepat salira kakara wakca ayeuna. Mantap. Eta teh lagu pertama teh Gina panginten nya Tiasa ulara. di calung teh. Pami teh Gina kanu pop kumaha teh Gina? Pop naon ah? Pop lagu Pop es. lagu-lagu pop panginten teh Gina masih kapungkur aya terjun di band teh Gina teh. Kalau resan band ge band naon atuh benjang panggil. Benjang. Langsung ti calung pangitan nyobian kanu langsung kanu dangdut. Anu Acan dangdut. biasa lagu pop Sunda sepertos ayeuna kieu mah gitu. Nuhun. Tinu calung teh kanu dangdut pangitan nya. Wah, Ajang-ajangan gitu aja. janten prosesna ciga anu babari kitu betnya Iya. ayeuna teh ninggalna wah ayeuna sasahilapna Iya. kamana cintana manteng Iya. di balik eta teh panjang bet. Panjang. Panjang banget. Penari, penyanyi calung, dangdut, ayeuna gaduh single-single anu populer. Dinu kapungkur nuju pertama-tama awal lah gitunya menuju kanu calung da panginten teu instan teh Gina nya teu langsung ayeuna hayeuna boh moal mungkin ada gini sadayana ge nya Geus pisan. pastilah di balik pertama calung teh aya cerita gitu anu dugi ka ayeuna teh sesahilapna teh geuningan Enggak bisa move on ya. nya. Oh gila. Sami teh gina oge kapungkur waktos diajar belajar awal calung. Rumah perih Pertama nabuhna teh Gina dibayar sabaraha teh Gina pangitan awal pertama wisan SMP Ibet tos nyanyi naon? Abdi mah nyanyi lagu-lagu Power Ranger. Cobi kabayang teu bade naik atos di stage atos di panggung potong sabelah. Jadi kita deng ai iya mah nyekel ge Bintang Awal- oge tapi sami ya. Nya, bintang nama. Bintang sobo. Abdi mah dipoto heula teh. Mun eta dikabikeun, dipoto heula kanu Facebookeun. Porsel. Tilas teh Gina Mojang. Pami di dapur teh Gina seorang cewek insting seorang cewek jago oge teh Gina teh gitu mengolah-ngolah bawang beureum dang bawang bodas. Dia belum tahu. Itu kesukaan saya. Siksa. Kela. Tahu siksa. Iya siksa.
Oh, udah sieun kacopetan teh gini ada teh. Nyantu udah di dieu copet lagi. Pamit teh Gina nyeuseuna Curiga lagi nih. nyeuseuna teh nganggo mesin cuci atau nabi digusruk. Kela. Hai guys, jangan lupa di like, comment, subscribe, di share juga channelnya Kilat Bajra TV. Yuk kita sama-sama bantu kembangkan channel ini biar semakin berkembang, biar semakin sukses. Terima kasih.